ada 3 amalan pokok bagi orang-orang yang berpuasa. Yang pertama, orang yang berpuasa itu harus meningkat sholatnya. Yang kedua, amalan orang yang berpuasa itu adalah harus meningkat dalam mengkaji Al-Qur'annya. Dan yang ketiga adalah harus meningkat sodakohnya atau berinfaknya. Alhamdulillah dina sonten ieu urang tiasa masih tiasa kempal ieu rupina saum anu katilu leresnya tadi anu ngaular nu kadua berarti hiji batal pangenan. Ya saum anu katilu, insyaallah mudah-mudahan urang dipasihan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala. Biasa tamat dugi ka engke saum anu katilu puluh dintenna. Amin. Pangaosan mekar ieu majelis laskar anu kadua ieu sistemna hibrid. Maksudna hibrid teh naon? Aya tatap muka, aya tatap maya. Tah ieu anu tatap muka sareng rekan-rekan sadayana ya. Oh iya aya Pak Iwa di dieu ge raina ieu. Aya Afirman ya. Nah, tatap maya aya Pak Iwa sakulawargi di bumi ya. Teu sawios-wios. Ngaos mah bade online, bade offline sami-sami wae. Sami-sami tolab ilmu. Kamari saurna kumaha cenah tolab ilmu teh? Tolab ilmu teh nyaeta kewajiban setiap muslim sareng muslimah. Ya, janten sadayana ya, baik itu kaum muslimin ataupun muslimat, baik itu muslim laki-laki maupun muslim perempuan, semuanya wajib menuntut ilmu. Makanya barang siapa yang tidak menuntut ilmu ya ketika hidup di dunia, maka dia akan mendapatkan dosa. Karena apa? Karena tidak menuntut ilmu. Bahkan aya istilah kapungkur mah geuninnya capek gawe teu kapake. Naon cenah capek gawe teh kapake teh nya urang ibadah nya tahun-tahun puluhan tahun tapi teu ngangge ilmu. Maka eta ibadahna teu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min. Atuh aku maha pami abdi ngaos wae nya tapi teu tiasa-tiasa teu sawios. Ku ikhtiarna ge urang tos dipasihan pahala ku Allah Subhanahu wa taala. Tos dipasihan ganjaran ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ya nya kamari kan tangtos dijelaskan di kitab Duratun Nasihinnya kun aliman au buta aliman au samian au muhibban tuh ku cinta ka jalmi anu gaduh ilmu nya ku cinta kana ilmu wae urang tos kengen paha kumaha pami ayeuna urang ngiring pangaosan di dieu di majelis laskar ya ngiring pangaosan teu nyandak buku teu nyandak pulpen kengen pahala kengeng nya sanaos mung saukur ngadangukeun hungkul komo bari urang tulas tulis mah pahalana langkung ayeuna kumaha atuh apa mi ieu mah pang misalna pang abi pang lemah-lemahna iman kumaha cenah nyandak buku henteu jangan nyandak kitab henteu nyandak pulpen henteu ngadangukeun ge henteu mung calik pek teh abi teh kaboboan eta kenging pahala oge ti Allah Subhanahu wa taala. Bayangkeun ku saena calik dina majelis atuh pami kitu mah urang bobo we atuh sadayana cenahnya. Tapi teu kitu oge nya maksana pami kaboboan teu sawios-wios. Ya. Tidur di majelis ilmu itu lebih utama daripada kita tidur di dalam kamar ataupun hotel bintang 5 bahkan bintang 7 sekalipun. Itu lebih utama. Aya nu kantos bobo di hotel bintang 7 atos? Masya Allah, di mana? Dina jero mimpi sebenarnya. Hotel bintang 7 teh awisna kacida nya pelayananna ge luar biasa. Eta bakating ku nikmat bobo di hotel bintang 7 tetep.
langkung saya jaminya anu anjeunna calik di majelis ilmu ngadangukeun ilmu tapi teu karaos atanapi tidak disengaja ketiduran, tidak jadi masalah. Mantak ye cenanya ibu-ibu, ada ibu-ibu mah da tara kantos ngiringan Jumatannya pamaget masuk ngiringan Jumatan. Pami Jumatan lebat ka lebat masjid doana naon? Cing cobi. Doa masuk masjid apa? Ada yang tahu? Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Tah pamaget mas sanes eta doana teh pami lebat ka masjid teh. Naon doana teh? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Laras teh pami Jumatan gininya karaos kurang sadayananya. Tos capek cenah abdi teh capek naon milarian damel capek abdi teh bidamel teh enjing komo sasi saumanya lebat tabu sabra lebat di dieu tabu sabra tabu 8 capek cenah ninggang salat Jumat aduh kacida tunduhna teh tapi da kumaha butuh kunaon butuh da eta mah kewajiban urang sebagai umat muslim mantap maksakeun we ka masjid cenah tapi da dugi ka masjid teh geuninnya katawis pisan tapi teu sawios-wios nya tah ayeuna anu bade dibahas panginten kumargi ayeuna lebet kana sasih saum nya lebet kana sasih Ramadan nya Allah Subhanahu wa taala nuningakeun dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 183 anu bunyina yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi Allah telah memerintahkan kepada seluruh umat muslim ya, kepada seluruh orang-orang yang beriman untuk melaksanakan ibadah puasa. Ari puasa teh kumaha cenah ada 3 amalan pokok bagi orang-orang yang berpuasa. Ada 3 amalan pokok bagi orang-orang yang berpuasa. Untuk apa? Puasa itu yang pertama, jelas ya, dalam Quran surah Al-Baqarah dijelaskan bahwa puasa itu akan membentuk pribadi seseorang untuk menjadi orang-orang yang bertakwa. La'allakum tattaqun. Nah, la'allakum itu kalau dalam ilmu nahwu itu disebut harfun taraji. Jadi bila mana ada kata-kata yang sebelumnya didahului oleh la'alla, maka hal tersebut akan menjadi suatu hal yang harus dilaksanakan dengan sungguh-sungguh. Harus dilaksanakan dengan sungguh-sungguh. Jadi apabila kita ingin menjadi orang yang bertakwa, ya, itu harus bersungguh-sungguh melaksanakan ibadah puasanya. Lalu bagaimana melaksanakan ibadah puasa yang sungguh-sungguh? Itu minimal ada 3 hal pokok amalan. Yang pertama, orang yang berpuasa itu harus meningkat sholatnya. Harus meningkat sholat. Yang kedua, amalan orang yang berpuasa itu adalah harus meningkat dalam mengkaji Al-Qur'annya. Dan yang ketiga adalah harus meningkat sodakohnya atau berinfaknya. Yang pertama apa tadi? Meningkat apanya? Sholatnya. Yang kedua meningkat kaji Al-Qur'annya. Ketiga sodakoh atau infak. Nah, kalau kita berbicara sholat, jelas sholat yang harus kita laksanakan dalam sehari semalam itu berjumlah 17 rakaat. Anu pertama sholat naon? Subuh. Kadua, katilu, kaopat, kalima. Dijumlahkan sabaraha rakaat? 17 rakaat. Tapi geuning gogodana teh ageng leres henteu? Ngalaksanakan sholat fardu gogodana ageng teh?
Ini sami Allahu liman hamidah. Langsung kim. Allahumma hdini fi man hadayt wa afini fi man afait wa aya teu duha anu ngangge kunut. Berarti anjeunna ngalaksanakeun salat duha, ngalaksanakeun salat subuh. Subrang disebut ada subuh kabera. Urang mah gogodana kitu. Leres teu? Subuh kaberangan, zuhur karepotan, leres zuhur wah pabaliut pada melan seueur. Pabaliut jeung makan siang. Terus bade netepan asar, cenah kan saum Pak teu makan siang gitu nya. Pabaliut jeung pada melan nya, jeung bobo meureun. Aya istirahat teh siang tadi aya? Aya. Sajamnya istirahatnya? Pami saum diangge naon? Teu aya nu ka warteg teu aya? Aya cenah. Paiwa aya anu ka warteg paiwa aya cenah. Iya cenah ngontrol cenah menuna naon wae kang engke buka puasa cenahnya. Teu sawias-wias. Ngontrol menu teu sawias-wias. Pesen. Urang teh kenging berprasangka jelek nya jalmi ka warteg teh lain meser tuangeun siang-siang teh, tapi pesen kang engke buka. Nya. Nah, teras asar bade netepan teh wah waktosna uih damel. Leres teu? Wah pabaliut di perjalanan. Malihan nembe sim kuring nembe zuhur teh aya di Pacet Kabupaten Bandung, di bumi di ditu. Pas Pak Iwang ngebel teh langsung sim kuring meluncur ke Bandung. Nembe di Soekarno Hatta aya papan reklame nu ageung pami uninga di Kiara Condong di perempatan Samsat aya nu agung. Tiguling ninggang mobil, ninggang kendaraan. Karena naon hujan angin. Bahkan lebat karena Instagram info Bandung kota, info Bandung lebat tak informasi. Ninggal. Dukanya duka aya korban jiwa teh napin itu. Nya mudah-mudahan sing selamat. Amin ya Allah. Amin. Wah, komo ayeuna nya sok uih damel tabu sakieu pabaliut moal. Wah, pabaliut uih damel sareng anu milari takjil. Sim kuring bumi di Pacet. Aya uninga Pacet teh aya nu orang Ciparai di dieu. Aya. Ieu orang Tasik sadayana nya. Orang lemur Pak Iwa Tasik teh mana sih? Kiara Koneng Cigorodog ayahnya Tasik Cigorodog namina nami Cigorodog sim kuring mah di Pacet ti Ciparai teh kaluhur nya eta teh 8 kilo deui 30 menit deui tebih keneh tah emutan sim kuring aya di lembur mah teu mungkin macet nya teu mungkin macet di lembur mah ada jalan age kendaraan age saalit eta kamari sim kuring bade milari tajil sareng murang kali Masya Allah aya jalan cagak namanya teh pabaliut kaditu ka jalmi geningan macet oge nya sami milari tajil mah. Nah janten urang pami asar teh naon wah pabaliut uih damel teras magrib dugi ka bumi hawana naon lamun teh dipaksakeun netepan magrib maleres teu hoyongna teh gogoleran we hoyongna teh selonjoran Isa ketidu Isa urang kabablasan mantap urang sing naon sing seueur ngadua ka Allah nya mugi-mugi ke Allah urang sing diistiqomahkeun dina ngalaksanakeun salat fardu anu 5 waktu. Teras meningkat salat dalam bulan puasa selain salat fardu atau salat wajib, kita juga dianjurkan untuk melaksanakan salat sunnah. Salah satunya adalah salat yang mengiringi salat fardu. Apa salat yang mengiringi salat fardu? Salat sunat rawatib namanya. Salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib ini dalam keterangan dijelaskan jumlahnya 12 rakaat. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, 2 rakaat setelah maghrib, dan 2 rakaat setelah isya. Tapi ada satu keterangan, Ibnu Umar menjelaskan bahwasannya jumlahnya 10. Karena sebelum zuhur itu 2 rakaat. Atau kumaha bade anu 12 rakaat, bade anu 10 rakaat, mangga. Bade anu 12 sae, anu 10 oge sae. Da eta mah sunnah. Tapi lamun urang ngajalankeun istiqomah dugi ka urang ngantunkeun saur Rasul, sing saha jalma anu ngalaksanakeun salat sunat rawatib dugi ka ngantunkeunana anjeunna
maka Allah bakal nyiapkeun anjeunna bumi di surga Allah Subhanahu wa taala. Tuh bayangkeun, pahala ngalaksanakeun salat sunnah rawatib. Kumaha cenah tadi teh subuh saat acan subuh 2 rakaat, saat acan zuhur 4, saatos zuhur 2, saatos maghrib 2, saatos isya 2. Cing, sim kuring ditaros. Pami salat sunat qobla subuh aya teu? Qobla subuh aya 2 rakaat. Salat sunat bada maghrib aya teu? Aya 2 rakaat. Salat sunat bada asar aya teu? Teu aya salat sunat bada asar mah. Salat sunat bada zuhur aya teu? Aya. Salat sunat bada isya aya teu? Salat sunat bada subuh aya teu? Teu aya. Janten awas, urang tos netepan asar paribasa teh aya carita bodor ieu nya. Aya hiji calon minantu nuju berkunjung ka bumi mertuana. Nuju berkunjung ka bumi calon istrina nya. Dina hiji mangsa eta si pamageteh, nah dina hiji mangsa eta si pamageteh di piwarang janten imam netepan asar ku calon mertuana. Nah, nya anjeuna di piwarang janten imam salat asar. Mangga janten imam cenah. Saur mitohana teh calon mitohana teh acan janten mitoha calon mitoha keneh. Tos kitu anjeunna mimpin salat. Atunya bohongan payunan calon mitoha atuh pastinya wah takbirna ge Allah. Lekoh pisan. Biasana mah takbir teh Allahu Akbar. Allah. Takbir kumaha kieu tiasa nya aya anu kieu teu sawiosnya. Aya anu kieu teu sawiosnya kumaha kateranganna. Mun mazhab Imam Syafi'i mah dibuka lebar tah ieu sapertos kieu Allahu Akbar. Ya gitu. Teu sawios kumaha kateranganna. Mangga bade ngangge anu mana wae. Ngan mazhab Imam Syafi'i mah sapertos kieu. Ngan ulah teh kieu Allah. Udah ada aya kieu mah. Eta mah kuda-kuda erek sila. Eta si calon minantu teh nya bakating dipayuneun calon mitoha takbirna Allahu Akbar. Pas lebat Al-Fatihah kan atos saatos takbir teh ngaosna doa iftitahnya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila terus sampai akhir. Setelah akhir dia baca ditarikeun suarana teh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mitoha teh kaget atuh calon mitoha teh margi naon eta salat asar ditarikeun dijempekeun. Dilaunkeun asar mah. Teu kedah dizaharkeun. Wah, atuh kan dipayunan calon mitoha atunya wah ditarikeun. Gagah pisan. Tos beres salat asar teh nya tos beres salat asar wiridan ngadoa. Tos ngadoa teh nya suntangan ka mitoha materas angkat calon mitoha anjeunna mah netepan bada salat asar. Padahal bada salat asar mah teu aya. Awas. Urang paripaos teh cenah payunan calon mitoha cenah kade nya. Kade. Ieu saya kopeahna bareureum ieu. Emang dipasihan bareureum ieu. Atanapi meser masing-masing. Meser masing-masing. Janten emut aya kisah Sunda nya, aya kisah Sunda namina teh Kiai Ahmad Kopeah Beureum. Kantos ngadangu? Nah, ieu Kopeah Beureum saray. Teras meningkat salat selain salat fardu tadi apa salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib itu tadi ada 12 ada 10. Ya. Kemudian setelah sholat sunat rawatib ada lagi sholat yang lainnya. Salah satunya ada sholat mutlak. Sholat mutlak itu 4 rakaat sebelum asar, ya. Kemudian ada sholat sunat antara adan dan iqomah. Pamitos adan, ya. Ngantosan iqomat urang teu nanaon ngalaksanakeun sholat sunnah. Kemudian sholat apa lagi?
Yang dianjurkan sholat tahajud mah gampil. Orang tiasa ngalaksanakeun sareng, orang ngalaksanakeun sahur. Jadi kita melaksanakan sholat sunat tahajud kalau di bulan Ramadan itu mudah sekali, karena kita pasti akan bangun untuk melaksanakan sahur. Ya, sahur, sebelum sahur kita sholat sunat tahajud dulu. Atau gimana kalau sahur dulu, setelah sahur lalu tahajud tesawi sudah biasa. Badai kumaha wae tesawi biasa. Kemudian selain sholat tahajud, apalagi yang dilaksanakan ketika bulan Ramadan untuk meningkatkan sholat kita, yaitu sholat duha. Sholat duha dibagi 3 waktu. Ada waktu awal, waktu syuruk, 1,5 jam setelah sholat subuh itu 2 rakaat. Kemudian ada waktu pertengahan antara jam 8 sampai jam 10. Kemudian ada waktu akhir. Ya. Jadi bisa melaksanakan sholat duha di waktu-waktu tersebut. Itu yang pertama. Yang kedua, agar kita mendapatkan predikat takwa dari Allah ketika di bulan Ramadan, ya, itu adalah kita memperbanyak kajian Al-Quran. Baik kita mendengarkan kajian-kajian tafsir, kajian tajwid, maupun kita membaca Al-Quran. Gini paripaosna di bulan Ramadan mah ya. Kita kalau di bulan Ramadan biasanya membaca Al-Quran itu jadi semangat. Betul tidak? Cung anu ayeuna gaduh target hoyong hatam Al-Quran sa 30 juz cung. Oh, Masya Allah. Seueur pisan Pak Iwa. Masya Allah. Asli naji. Kumaha cenaa aya henteu cara-carana, ada tidak cara-cara agar kita bisa menamatkan 30 juz Al-Quran dalam 1 bulan? Ada caranya. Cara yang pertama adalah kita bagi 1 hari 1 juz. 1 hari 1 juz. Al-Quran itu terbagi 30 juz. Bulan Ramadan itu rata-rata selalu 30 hari. Kadang pernah 29 hari juga. Tapi rata-rata 30 hari. Berarti kalau seperti itu, untuk menamatkannya maka 1 hari kita baca 1 juz. Terlalu berat 1 hari 1 juz karena banyak banget, ya. 1 juz itu sekitar 280 sekitar 140 ayat. 1 juz itu sekitar 140 ayat. Maka gimana? Dibagi 5. 140 dibagi 5 apa? 5 sholat. Berarti 1 kali sholat kita baca 28 ayat. Masih berat juga, masih berat. Masya Allah. Tos dibagi masih kena berat kene. Padahal 28 ayat itu paling kita menghabiskan waktu antara 5 sampai 10 menit. Kalau baca aja cepat 5 menit, kalau bacanya dilambatkan itu bisa 10 sampai 15 menit. Kita bagi atau biar lebih ringan. Sebelum sholat 14 ayat, setelah sholat 14 ayat. Bisa tidak? Kita misalnya nanti sebelum sholat maghrib kita baca 14 ayat. Setelah sholat maghrib, setelah buka puasa kita baca 14 ayat. Ya, nanti sebelum isya kita baca 14 ayat. Setelah isya kita baca 14 ayat. Sebelum subuh 14 ayat. Setelah subuh 14 ayat. Terus seperti itu. Maka 1 hari kita akan menamatkan 1 juz bacaan Al-Quran. Bacaan Al-Quran. Maka apabila 1 hari kita bisa 1 juz, insya Allah kita akan bisa menamatkan 1 Al-Quran penuh atau 30 juz dalam waktu 1 bulan Ramadan atau 30 hari bulan puasa. Itu yang kedua. Kita ulangi lagi. Yang pertama, agar kita mendapatkan predikat takwa ketika di bulan Ramadan, itu harus apa? Yang pertama, meningkatkan sholat. Yang kedua, meningkatkan kajian Al-Quran. Kita bisa selain tadi baca Al-Quran, kita bisa ikut mengkaji tajwid. Nanti kita mungkin pada pertemuan selanjutnya kita akan mencoba untuk 1 ayat belajar tajwid ya. Siap akan teteh ya? Ya. Tajwid naon atuh nya tajwid yaitu adalah ilmu yang mempelajari tentang bagaimana kita membaca Al-Quran yang baik dan benar, panjang pendeknya, makhorijul hurufnya, hukum-hukumnya. Mempelajari tajwid itu hukumnya fardu kifayah.
Membaca Al-Quran memakai tajwid hukumnya fardu ain. Nanti kita akan bahas di pertemuan selanjutnya. Jadi bagaimana cara membaca Al-Quran yang baik dan benar. Ya. Selanjutnya yang ketiga, untuk kita mendapatkan predikat takwa di bulan Ramadan, selain yang pertama meningkatkan sholat, yang kedua meningkatkan kajian Al-Quran, yang ketiga adalah meningkatkan amalia sedekah kita. Apabila kita di luar bulan Ramadan, sodakohnya per hari 1000, istiqomah, adua abima isin sodakoh teh sehari dengan 500 desawios. Asal istiqomah eta kalebet anu sae. Da padamelan anu sae mah padamelan anu dilaksanakeun istiqomah dilaksanakan terus menerus. Sae mana urang sodako 1 juta sakali saumur hirup atanapi 500 tiap dinten, sae mana? Sae 500 tiap dinten dugi kangke urang maot. Dugi kangke urang dicabut nyawa ku malaikat ijro. Sae 500 tiap dinten. Lamun aya eta ge cenah cenahnya nya lamun teu aya urang sodako tiasa ku emutan, tiasa ku polapna, tiasa ku sumbangsi pemikiran, nya. Urang tiasa ku ilmu urang, ku naon tiasa, ku tanagi urang tiasa sodako. Nah, di bulan Ramadan mah sodako teh kedah ditingkatkeun, infak teh kedah ditingkatkeun. Anu mana urang biasana sadinten 500 sok taikeun janten 1000. Anu biasa 1000 taikeun janten 5000. Anu biasana 5000 taikeun janten 10000. Anu biasana 10.000 taikeun jadi 100.000. Anu biasana 100.000 taikeun jadi 1 juta. Wah, masya Allahnya sadinten 1 juta mu luar biasa. Sim kuring gaduh rerencangan anjeuna ngelola salah satu perusahaan. Anjeuna tiasa sodakoh sasasih ka eta pesantren masihan 100 juta sasasih ka pesantren. Masya Allah. Urang mah tong boroding tiasa sodako 100 juta, gaji urang ge teu acan dugi karena 100 juta. Tapi mudah-mudahan si janten doa, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sing janten doa kapayuna jaga urang tiasa janten agnia, tiasa janten jalma anu beunghar. Tiasa urang bermanfaat bagi jalmi anu seueur, nya tiasa urang sodako ngalangkungan eta menominal. Mantap cenanya sim kuring kengeng ieu. Kengeng naon namanya teh kengeng ilmu ti Insinyur Sucipto salah sawios dosen di Uninus. Jadi kita dalam hidup itu jangan pernah takut kekurangan uang karena kita punya ATM. Betul tidak? Cung anu gaduh ATM. Oh sadayana. Pami di dia punten pami gajihan cash atau apa ditransfer ke ATM? Oke, ada yang cash, ada yang ditransfer ya. Aya anu FA datos di kasbon terus tiap mingguannya. Tah, saur Insinyur Sucipto, kita jangan pernah takut akan kekurangan uang karena kita punya ATM. ATM apa? ATM bukan ATM kartu ATM, tapi ATM yang dimaksud adalah Allah tempat meminta. Jangan pernah takut karena kita mempunyai ATM Allah tempat meminta. Apapun yang kita inginkan, selagi itu hal kebaikan, maka Allah akan kabulkan. Allah akan kabulkan, jangan takut. Ya, jangan takut. Komo orang ngaduana pas di bulan Ramadan, margi naon di bulan Ramadan mah? Ya, nya di bulan Ramadan ya. Aya salah sahiji hadis doif. Doif teh naon? Lemah atuh. Doif teh lemah. Aya hadis lemah, tapi meskipun hadis lemah ye nya, tapi teu naon dipake ku urang. Margi kangge naon? Kangge urang amalan-amalan orang supados meningkat di bulan Ramadan. Saur hadis dhaifnya kumaha cenah? Ieu hadis dijelaskan bahwasana repehna jalmi anu puasa eta sami sareng maca tasbih. Naon maca tasbih? Subhanallah. Nah, saya jalmi repeh daripada jalmi nyarios. Maksudna eta hadis teh daripada orang ngomongkeun batur mendingan daripada kita membicarakan orang lain yang akan mengurangi pahala puasa kita, bahkan menghilangkan pahala puasa kita, lebih baik kita diam. Karena diam itu emas. Karena diam itu katanya adalah sama dengan kita membaca tasbih. Kemudian tidurnya orang yang berpuasa, ya,
Itu adalah ibadah. Tidurnya orang berpuasa ibadah. Atau lamun kitu mah kumaha pami abi pada subuh bobo kayak gugas sate acan zuhur, netepan zuhur, terus netepan zuhur bobo deui, terus asar, terus bobo deui, terus maghrib atuh pahala puasana kirang gitu mah. Tantangan puasanya di mana? Beda orang berpuasa, pahalanya akan berbeda. Ketika orang banyak tidur, ya, dengan orang ketika dia berpuasa dia bekerja, dia mencari uang keluar. Dia akan menemukan banyak permasalahan, makanya pahalanya akan berbeda. Jadi bukan tidur yang seperti itu yang mendapatkan pahala, bukan. Tapi tidur yang sebentar. Yang mana tidur tersebut dimaksudkan agar kita nanti malam setelah melaksanakan sholat isya memiliki tenaga dan memiliki kesemangatan untuk melaksanakan sholat sunat tarawih. Mantap orang tekengeng salah tafsir kade. Kayak orang bobo we teras ulah. Ya, bobo nanti bobo anu sakedap. Kaya eta teh ibadah tah. Anu saterasna naon cenah? Sodakohna jalmi anu puasa mah dikali lipat tuh tadi. Ya. Jadi sodakoh orang yang berpuasa itu, teman-teman, itu akan berbeda dengan sodakoh orang yang tidak berpuasa. Pahalanya akan berkali-kali lipat. Dan yang terakhir, dalam hadis dhaif ini dijelaskan bahwasannya doa orang yang berpuasa itu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mantap orang menuju puasa teh kudu seueur ngadoa ka Allah. Nya minimal ngadoa teh saat salat minimal saawon-awona saat salat fardu. Ulah saat salat orang teu ngadoa-doa acan. Naon cenah kamari cenah istilahna jalmi anu tos salat langsung ngaleos teh naon? 3L. Naon 3L? Lekum, leos. Kade nya urang tos netepan teh teu ngadoa-doa acan nya, teu wirid-wirid acan, terasa langsung lekum, leos. Urang kedesak kedah seueur ngadoa. Margi naon? Margi doana jalmi anu berpuasa mah bakal diijabah ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing seueur ngadoa ka Allah, ya Allah, mudah-mudahan dosa-dosa abdi dihapunten ku Allah. Dosa-dosa orang tua abdi dihapunten ku Allah. Dosa-dosa keluarga abdi, guru-guru abdi, para pemimpin-pemimpin abdi dihapunten ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, dilancarkan rezeki abdi, ya Allah. Pasihan hidayah kangge abdi sakulawargi, ya Allah. Gampilkeun jalan abdi sakulawargi supados abdi sakulawargi tiasa angkat ka Mekah sareng ka Madinah, ya Allah. Terus ngadoa ka Allah. Sing seueur ngadoa di bulan Ramadan. Kumargi kitu nya, terus setengah genapnya. Terus setengah genap supados aya persiapan kangge berbuka puasa. Ya euy atan apa di dieu bukana? Oh euy. Oh di dieu. Nah, alhamdulillah. Aya nu euy aya. Ari euy ka Tasik pemudik eta mah. Di dieu aya kangge bobo di dieu aya. Di mana di luhur? Oh, iya sadayana. Iya kangge bobo ge. Di mana-mana. Oh, Masya Allah. Ya supados aya waktos kangge nyiapkeun buka puasa ya. Urang ringkas kesimpulanana bahwasannya ada 3 hal pokok ya. Setidaknya ada 3 hal pokok, ada 3 amalan pokok yang harus kita laksanakan ketika di bulan Ramadan. Yang pertama adalah meningkatkan ibadah sholat kita. Yang kedua adalah meningkatkan kajian kita terhadap Al-Quran. Yang ketiga atau yang terakhir adalah meningkatkan infak dan sodakoh kita di hari-hari biasa. Mudah-mudahan pertemuan kita pada sore hari ini senantiasa mendapatkan ridho dan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus bagi Pak Iwa sekeluarga, umumnya bagi keluarga Laskar Label atau Majelis Laskar. Mudah-mudahan apa yang dicita-citakan Allah kabulkan semuanya. Mungkin itu yang bisa disampaikan. Insya Allah nanti kita akan bertemu di lain kesempatan ya. Terakhir ada pantun. Kemarin mah nggak pakai pantun ya. Boleh pantun? Boleh? Boleh. Bila ada jarum yang patah jangan dimasukkan ke dalam peti. Bila ada kata-kata yang salah mohon jangan lapor polisi.
buah mangga, buah kedongdong, buah rambutan, buah durian. Itulah nama buah-buahan. Sekian dari saya. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadai wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahul kafi rabbuna kafi qasadana kafi wajadana kafi likulil kafi kafana kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi rabbuna kafi qasadana kafi wajadana kafi likulil kafi kafana kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Apakah Allah, ingatlah, ayu siapakah, aina di mana, ma apakah, man siapakah, mata kapan, kam berapa, kaifa bagaimana, hal apakah, maza apakah, lima kenapa, limaza kenapa, la sungguh, qad sungguh, la qad sungguh, seakan, saufa akan, ma bukan, la bukan, nima sebaik, bisa sejelek. Itu al-istifham dan artinya jenjreng jenjreng jreng. Atau cekapnya wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.